Aya masa-masana, likulli ummatin ajal. Iya teh emang urang mah masana kos kieu. Wallahu alam matas Jokowi kumaha. Walikulli ummatin ajal. Baheula memeh Kangjeng Nabi masana masa jahiliyah, jol Kangjeng Nabi dibombardir ku Kangjeng Nabi, dunia geger kabeh. Likulli ummatin ajal, selesai masa jahiliyah diganti ku masa Kangjeng Nabi. Masa Kangjeng Nabi teh khairul qurun khairul qurun qurni, yalihi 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 sahabat, tabiin, atba tabiin. Tidinyalah rapuh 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 rapuh, mulai timbul deui Yahudi. Likulli ummatin ajal. Tidinya Islam bangkit kembali, likulli ummatin ajal. Dunia eta teh kuari Kristen terus jeung Yahudi, likulli ummatin ajal. Wallahu a'lam, nu mantak ajal-ajal eta teh orang-orang tertentu geus dibere nyaho ku Gusti Allah, ku Gusti Allah seperti Kangjeng Rasul, sayati, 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 bakal datang, bakal datang, bakal datang. Urang mun nyaritakeun hadis Kangjeng Nabi anu mugoyabat, anu sayati zamanun, sayati zamanun, sayati zamanun, tinggal macaan bae, bakal terjadi anu, bakal terjadi anu, bakal terjadi anu. Begitu dibaca boro-boro naon is bae geus aya sayati zamanun, sayati zamanun. Bakal aya tujuh bendera la ilaha illallah, bendera lah hideung sarua kabeh tapi jahat, nu genep nu hiji nu bener. Bakal diceritakan ku Kangjeng Nabi nu hiji nu bakal mawa kekhalifahan, anu bakal dijunjung menunggu kedatangan Mahdi. Ngameme eta bakal aya bendera-bendera anu sarupa anu jahat, siapapun bakal dibunuh. Henteu nyaho eta Yahudi, teu nyaho eta Kristen, teu nyaho eta Islam, bunuh bae. Hampir mirip ISIS. Ya Allah ya Rabbi. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Allah alam bimuradi kul ngucap sira Muhammad ing lafadin lama harrama ing paside ngaharamkeun Rabbi sapa pangeran ingsun al fawahisha ing pirang-pirang kang ala al kabaira tegese pirang-pirang dosa gede kazina kaya zina ma zahara tegese barang kang lahir ya mamina saking fawahisha ma batat an barang kang samarya mae jahra wa sirra tegese ngedenge fawahis dan samare fawahis wal isma lan dosa al maksiat tegese maksiat wal bagian lan cupalan nasina tegese manusia bi ghairi kalawan orang ana haqq wa zulmu tawiya bagi iku zulmu zulmu zalim wa antusiku lan yen tanyekutuaken sira kabeh billahi Allah malam yunazil barang kang ora nurunkeun ya Allah bi kalawan ma bisyraki kalawan nyekutuakeun ma sultanan ing hujah-hujatan tegese hujah wa antaqulu lan yen ngucap sira kabeh Allah ing atas Allah ma la ta'lamun ing barang kang ora weruh sira kabeh min tahrimi malam yuharim saking ngaharamkeun barang kang ora ngaharamkeun ya Allah wa ghairi lan liyane tahrimi malam yuharim. Walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wallahu a'lam bimuradi wa likulli ummatin lan iku tetep kaduwe saban-saban umat ajalun utai masa mudatun tegese masa fa idza jaa ajaluhum maka tatkala teka apa ajaluhum ajal ya umat La yastakhiruna maka oranana minarima ngari ya umat kabeh anu saking ajal saataning dalam sasaat sawaktu wala yastaqdimuna anding ini ya umat kabeh alinya tase ajal alaihi ingat tase ajal. Sakumaha kamari bahwa Yahudi Yahudi musyrikin musyrikin sangeunah nanya nanjieun hukum teh pakaian anu ku Gusti Allah dihalalkeun diharamkeun ku manehanana, daharan kadaharan nu dihalalkeun ku Gusti Allah diharamkeun ku manehanana. Iyalah semena-mena nyana nyieun hukum sangeunah na nafsuna bae. Tak siga ada hukum mah khitabullah al-muta'alliq bi af'alil mukallaf. Dek ngaharamkeun, dek ngahalalkeun sing hade. Mui ngaharamkeun rokok tanggung jawab di akhirat. Kiai kababawa geus masyhur tama hukumna makruh elatna natni. Deuleu gerageh di berbagai uraian-uraian ulama makruh makruh bae. Ulah haju diharamkeun urusan nyana teu kabagian, ulah haju ngepek kana hukum haram. Tuh siapa mapan haju sareuri bae. Bangun kaharti teh kitu. Anu ngeri mah ieu kiai didatangan ku mui titah neangan dalil titah ngaharamkeun rokok. Aju nyana neangan dalil celepuk barang di deuleu ya ieu mah kitu saya di kitab. Nang pindahkeun aya praktek salah. Salah teh kumaha lain hukum rokok dipake ngahukuman rokok. Kurang pati telek mutolaahna teh kiai. Dibeberkeun ku nyana dengan bahasa hasis. Sehingga ada bahasa Arab mah aya hasis, aya sisa, aya tambak. Mentak tasawur heula dek hukuman teh. Mentak kuari dijiun gambarna kanker di rokok. Wehey, barang aya gambaran beuki mantep ngarokona. Sial jelema tah. Aja kurang dita tah eta pan aya gambaran. Mana tah? Coba buka. Begitu dibuka tuh jerona mau gambaran kan? Tuh sapira cangkang. Asa nangke mah jerona di gambaran deh. Tetep bae teu bisa sambarangan artina. Aing nyingsieunan mah hati-hati pek bae hukum mah teu bisa kitu. Hati-hati mentak besi kungsi ngaharamkeun kiai dibeberkeun make tukilan atawa ceramah maning tobat ka Gusti Allah, hampura Gusti. Atawa greget ka hiji kiai aju mungsang mangsing pedahnya na teu ngarokok kiai ngarokok aju diharamkeun dihareupeun kiai nu ngarokok. Ye tetep ekstrim ngararokos gitu. Teu bisa kitu hukum mah. Urusan nyana teu akur jeung nyana teu lain deui hukuman Allah. Sok aya pan kiai kos kitu aing teu ngarokok kiai teu ngarokok awas ku aing sia diberi sia ku aing. Hukum si kitu heran. Makruh makruh bae. Adapun kaya hukum haram aya elat nu sejen lain deui al hukmu yaduru ma illati wujudan wa adam. Beda deui ke elat. Aslina bejakeun aslina ulah sok sambarangan. Ieu sambarangan ngahukum musyrikin Mekah baheula. Puguh make pakaian teh dimeunangkeun ku Gusti Allah. Selain sakadar menang, bahkan nu necis, nu bagus, nu indah silakan. Satungtung niat lah bagus. Bejakeun Muhammad, qul man harrama zinatallah. Saha nu ngaharamkeun kana papaes ti Gusti Allah? Saha nu ngaharamkeun? Hei, bedakeun ka musyrikin musyrikin. Saha nu ngaharamkeun makanan-makanan? Sapi diharamkeun, onta diharamkeun, daging-daging domba diharamkeun. Bejakeun, qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya khalisah. Bejakeun Muhammad ka para musyrikin musyrikin, ulah sok sangeunah-ngeunahna manehanana ngaharam-haramkeun pakaian, ngaharam-ngaharamkeun makanan. Ye nu haram mah ieu ye Muhammad, bejakeun. Qul Innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wal isma wal baghya bighairil haqq wa an tusyriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Eueuh deui nu diharamkeun ku Gusti Allah mah ieu ye, bejakeun ka musyrikin musyrikin, pasti Allah ngaharamkeun, pangeran kaula ngaharamkeun hiji al fawahisha. Fahisatun fawahis ieu teh anu yata'allaqu bil furuj, patula patalina jeung parji, yakni dosa gede nu patalina jeung parji, zina. Di zaman baheula teh, jahiliyah jahiliyah teh, perzinahan anu luar biasa, ngan nyana ge tetep bae make etika. Di antara etika na kaum kaum jahiliyah, musyrikin musyrikin teh, hei, si deuk zina mah silahkeun bae, endek pada ridho, endek meuli silahkeun bae, ngan ulah di tempat anu rame, kudu rada nyumput di kamar, di leuweung, di mana bae, ulah ari nemrak-nemrak mah, lantaran ari nemrak mangke naon bedana jeung onta, naon bedana jeung kuda, naon bedana jeung embe? Aya keneh tanyana etika nu matak silahkeun cek musyrikin musyrikin zina asal di tempat anu sunyi, asal di tempat anu sepi, ulah di tempat anu nemrak. Jadi nya mah ngamenangkeun kana zina. Eta lah kaum jahiliyah, musyrikin musyrikin, naudzubillah min zalik. Eta nu haram mah bejakeun Muhammad, fahish, zina, zina. Mantak di dia dijelaskan ma zahara minha wa ma baton. Perzinahan nu diharamkeun ku Gusti Allah teh ma zahara, baik perzinahan anu nemrak, anu lahir kadeuleu ku mata di sisi jalan, di huma, di sawah, kumaha hayangna bae. Baheula mah di zaman jahiliyah teh aya lalaki neuleuh awewe ditoel, ditoel laju daekeun, laju bae morosotkeun androk, pohara jasa teh mah. Lalaki morosotkeun calana digalong los, kececes kececes kececes, beres. Ya Allah, jahiliyah kudu kos kitu, kos kitu teuing. Wa ma baton, jeung anu teu kadeuleuan jahroha wa sirroha. Tah, baheula teh kos kitu. Mamat bejakeun ka musyrikin, sila mah deuk nyata-nyata nemrak, deuk terselubung atawa tempat sunyi, haram eta nu haram. Kuari balik deui di Indonesia, urang lamun nyaritakeun perzinahan di Indonesia baheula mah di kota gede Jakarta, Bandung, Surabaya, Semarang, Yogyakarta. Kuari mah henteu kudu di Jakarta Jakarta, kuari mah lewat urang ka Cikupa, di dinya aya Citra eta teh, di dinya peranti transaksi. Lamun hayang nu rada mahal ka belah ditu saeutik aya tempatna, lamun ngembrak mah di dinya mah cukup bae 50.000 di hutang. Hutang bisa. Nah, bahkan lamun tawar-tawar mah cukup 25.000. Masya Allah. Oh, wah jasa. Eta Citra belah dieu tah di kawasan di dinya teh, urang deuk ka Pasar Kemis belok kiri, eta ngaranna kawasan di dinya. Eta mah leuwih murah, di dinya mah bisa 7.500. Aduh Gusti Allah, aduh perzinahan. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti. Di Pasar Kemis terus ka ditu belok ti Picung, lain Cilongok, ngan lewat Cilongok. Didinya aya puri didinya teh tah, Masya Allah. Mata kula geus laporan ka polisi wayahna, Bapak polisi, ai di dinya mah kudu disterilkeun supaya ulah aya nu ngalakukeun perzinahan-perzinahan, laporkeun coba ka kapanda, ka komandan, ka kapolsek. Alhamdulillah terus bae kunyana di ideran aya mobil ngiuk ngiuk kadeng eta berarti nyana keur patrol. Ke aya deh nguik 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 ngok nguik nguik ngok, berarti bener-bener keur patroli nyana teh. Kula ngarasa alhamdulillah horenganan polisina anu ngok-ngokan. Ah, cenah sok nyaho bae aya hiji polisi nu kos kitu. Hese ndek kumaha ditangani. Encan nu ti kontrakan-kontrakan salakina gawe nu ieu pamajikan anu digawe kuari mah nu ieu sip malam nu ieu beurang tah kuari mah nu ditinggalkeun ieu pamajikan ieu salakina atuh kalaluar kalaluar sing kuciwas kuciwas kajar deui. Oh, kontrakan teh kos kararitu insyaallah Ki Haji nu bogana ge kabagian insyaallah, insyaallah. Aduh, encan deui DPR DPR emang kumaha gitu balalender gitu cak hulusia. DPR DPR teh emang kumaha gitu eta DPR DPR Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Dewan Perwakilan Rakyat emang balalender. Ye kiai ulah sok suuzon eta kan perwakilan urang, ayo ka hareup jeung aing. Wani kiai disumpah bahwa nyana teu bener, lain wani-wani deh 150%. Pan bangun yakin amat kiai, lain yakin-yakin deui. Emang kiai nyaho apa kumaha sih? Hehehe. Hehehe. Kiai ulah sok kitu, ieu kan negara ieu. Hehehe. Ulah sok kitu ieu kiai, ndek kitu bae. Di mana coba kiai nyahona? Cek lemah aing teu nyaho meureun satu ketika make kumis palsu, make kacamata hideung, make pet hideung, make lepis, terus make sepatu hideung, make kaos hideung, teu nyahoeun batur pajar jurig aing. Aing leumpang kabar bar mana bal bejakeun. Rokok biasa, oh ganja. Nu bener kiai. Rupana kos ganja padahal mah eta mah papir doang. Anu meuli di Garut. Jeung male-malena sagalian. Oh. Ku batur mah pajar ganja barang dideketan, ku babaturan pan mah hangit. Atuh bakona meunang meuli ditimbang di Cibatu di ditu. Nah, kanyahoan beungeutna ieu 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 ieu. Oh. Satu ketika aya deui bar nu ditutung nu diketol teh ka ditu, aing asup ka dinya. Ulah sok ngabohong ge. Emang kumaha gitu. Di dinya aya sababaraha PNS. Gagah jasa make kaos oke. Waduh, stil luar biasa. Wow, wow. Aja ditanya tuh, biasa bae. Lain lalaga. Kok kiai kikituan tugas. Ji, lalaga emang nanaonan gitu. Pokoknya mau bahasa sembarangan ke dipikir bukan kanyawan kartu kula boga kula bawa ke kartu. Paranti asup kadinya. Kula mah gratis asup kadinya. Mantap kadang-kadang jeung awewe loba di dieu. Masalah. Nyaho jasa, camat aya sababaraha urang. Wow, nyaho jasa. Pokokna mah lurah naon tong kaprah sama lurah. Hambalaya. Keur carita nu mantak kudu dijelaskeun ngomong besi pajar bohong dipoto ku kula. Aya foto nagara. DPR si eta si eta si eta araya. Wah, coba hayang ngabuktikeun datangan empat mata bae. Mayar sia sapi hiji ka aing. Kerusakan-kerusakan di Indonesia lain lalagaan. Urang baheula nyaritakeun zaman jahiliyah, musyrikin musyrikin baheula anu tertera di Al-Qur'anul Karim, kita dibejakeun ku Gusti Allah ka Kangjeng Nabi urang. Gul Muhammad, bejakeun, innama harrama rabbiyal fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Perzinahan tah anu diharamkeun ku Pangeran mah, bejakeun, baik perzinahan nu lembrek ma dhahara minha wa ma batan, nu terselubung. Baheula kunaon kuari kajadian di negara urang, ya Karim, geus puguh bangsa karyawan jeung karyawati lain lalagaan. Budak sakola ti SMP datang ke SMA terus ka ditu. Emang kumaha kitu kuari? Pejabat lain lalagaan, geus puguh konglomerat konglomerat mah. Eh, ya Allah ya Rabbi, ai caritaan sincek sincek memang ku sinci ge dimeunangkeun ieu. Sinci ge ngomong kieu, cek atau jajan ke sono, ke hotel. Kalau pengen jajan mah udah nggak apa-apa, yang penting jangan kawin lagi, jangan kayak si Haji. Cek mah ngomong gitu, si Haji mah kawin lagi, kawin lagi, kawin lagi, gak seneng katanya. Cek, udah jajan aja ke sono, banyak tuh sono apem-apem. Sinci ngomong kos gitu, ai ka sincek mah pasir mantak tak eta hotel-hotel teh eta teh paranti sincek encek. Nah, aya deui sincek, ah, berangkat ke hotel, supir ge pan ditawaran. Supir lama pan ngaran ge si Mukmin. Min, lu pengen ya nggak apa-apa tuh kalau gratis mah ya udah sih. Oh, hotel nomor sekian, sekali dua kali mah diajak. Iya, lu mah jangan sama mama gua tuh kan, lu mah anak buah. Iya udah, yang penting lu mah ada lubangnya aja menyon kayak apa ya. Ya udah, yang mah gratis ini. Sial jasa kan eta. Sekali dua kali katilu kali mah pan nyana inget ke anak pemajikan. Kok bos, udah saya mah uangnya aja. Oh, ntar cari sendiri. Maksudnya naon? Nya nek dicokot duit mah lah aing mah moal lah ndek kieu bae nya mah di mobil. Inget ke anak pemajikan deres apa kos kitu. Sanggeus saseubeut tapi kitu ge. Je, di babaturan-babaturan emang aing teh nyaho. Je, atuh nyaho jasa kos di urusan kos kitu mah geus ari kantong aing kabeh. Teu karusakan, teu karusakan. Supir diajak, babaturan diajak. Masya Allah karim. Ini Indonesia mayoritas Islam. Wih, aya bupatihan, aya gubernuran, di DPR aya kiaian, di Golkar makan. Ya, tadi kok bahas tanggung jawab. Kula bae nu di imah bae nyaho kok komo nyana. Cenah aing mah teu nyaho deh di DPR mah, DPR bae dihitutan ku aing sia teh blekok. Aing ge di imah bae nyaho. Komo sia? Henteu cenah imah lillahi ta'ala. Allahu akbar tuh kadituna. Bohong horeng sia. Geus nembrak ieu mah perzinahan di urang teh. Komo sanggeus teh aya HP mah. Wei, masyaallah. Kula kiai nu zina nyaho, kiai. Kiai nu zina nyaho lain lalagaan. Wah, cenah kiai kiai sok nyanyahoanan, lain nyanyahoan, nyaho jasa. Di belah mana? Di daerah Sepatan aya kiai. Coba ngomongkeun ngaranna, koraksi ya meureun. Moal nyaho. Kiai. Terus dikiaikeun biasa. Nyana ngadengekeun muringkak bulu nyana. Belah-belah raja ya deui kiai, zina biasa. Nyaho. Tuh. Kiai nyaho bae, ih itu mah rahasia pribadi tah mah. Perusahaan tah mah. Ih, bang lalagaan emang kieu, ieu perzinahan teh lain lalagaan geus puguh. Geus puguh ieu mah pejabat bang geus puguh kitu, bangsa konglomerat pengusaha mah kiai, kiai. Urang mau nyaritakeun anak-anak muda-mudi mah teh mah ABG, wah itu teh bang geus dararaneh teh mah kos kitu. Ieu mah kiai. Oh, kiai cenah ulah sok nyanyahoanan, endek nyanyahoanan bae mah. Aing mah nyanyahoanan bae. Sebab wani mah nya ngomong di hareupeun jelema ieu lobaan bohong. Nyaho jasa. Eta nyahona aing ti mana? Itu rahasia. Nyaho bae pokona mah. Ya Allah. Ieu mah keur carita karusakan anak lain lalaga. Masya Allah, Masya Allah. Tah, baheula mah musyrikin. Bejakeun tak kuari tah. Ma zahara minha wa ma batan. Mantap kadang-kadang mah osok ngerengis. Rempan amat ieu sih kumaha lamun ku Allah disiksa. Lantaran geus sumarambah jasa ieu mah perzinahan teh lain lalaga. Masya Allah kan. Kuari mah geus tarolah urang mah geus kolot, geus deket ka hareup. Urang mah ngadoakeun ka anak urang, boga anak daek ngaji, salamet tina perzinahan jeung mabok jeung judi, geus sorga jasa ieu. Di akhir zaman kuari ieu boga anak daek ngaji, nyana teu mabok, teu zina, teu judi, geus eta mah sorga bae geus sakitu geus. Lain lalagaan teh mah geus lantaran naon? Ih, perzinahan pohara jasa. Bejakeun Muhammad tah nu haram eta hiji. Nomor kedua wal isma masyaq. Permaksiatan-permaksiatan mulai mabok, judi. Oh, lain lalagaan kuari. Carita mabok baheula mah di Jakarta. Carita mabok teh di kota-kota besar. Kuari mah di handapeun tangkal awi ampel mabok. Di handapeun tangkal awi ater mabok. Masya Allah karim mabok. Lain lalagaan kuari mah minuman-minuman geus puguh, minuman-minuman anu jelas, segala bir, segala vodka, segala Mansion, segala Johnny geus puguh tah anu kos itu. Ieu minuman-minuman nu di leteran teh, nu di plastikan, anu dijual ku urang Jawa, haju ditendem di warung-warung, dibeli ku bararudak. Eta nu di leteran teh ngaranna naon ngaran? Naon ngaran? Tuh, siapa pan nyaho bae, Pak. Jasok jualan burung. Tuh. Aya awewe ceurik ka imah, Assalamualaikum, salam. Neng, di mana? Abdi ti anu. Kunaon ceurik? Kumaha cenah kiai? Kunaon? Pulang ngawarung haju. Haju salaki, salaki kuari jualan minum. Minuman naon tuh? Bir lain cenah kuari mah nu di leteran teh. Aja di plastikan eta teh mabok, eta teh minuman keras di urang Jawa meulina. Ku kula salaki geus dinasehatan bae tetep bae laku nu lakuna ieu. Teh kula mah cenah hayang nya sasalaki sadar jasa. Ieu sadar geus kabeuli motor rencang. Ah cenah kiai masuk kitu bae. Maksud aing geus kabeuli motor tinggal alhamdulillah bae. Ditembungan da pamajikan sama kajeun kula malah cenah dibere saya ge daripada dibere dahar tina hasil kos kitu. Beuh ieu mah mutiara ieu awewe. Hebat jasa ieu mah ieu. Carang tak boga pamajikan kos kitu tah. Biasana mah lah penting mah atuh duit bae geus. Ka kitu ge teu maling cek geus. Alhamdulillah masih jualan keneh. Salaki bager tah kos kitu. Batur mah maling. Eta bagus dibaguskeun keneh bae ieu mah teu embung. Kula mah cenah dahar duit kos kitu mah tilok ngadahar. Geus sabaraha urang tah pamajikan anu datang ka kula menta disadarkeun salakina. Nyaho berarti kula. Sia di mana dagangna? Di anu. Sia di anu. Geus sabaraha urang tah pamajikan. Deui emang aing teriak. Atuh nyaho jasa. Aduh, aja aya nu wau deh salaki-salaki. Ya Allah ya Rabbi. Deuk kumaha coba eta? Marhaba. Masya Allah. Di Cilongok aya teh aya di Cilongok gitu. Aja dikumakeun teu dikukumahakeun. Mudah-mudahan manehna ka sorga bae. Tapi amin-aminan ge moal. Itu sama jadi urusan neraka sana jadi aminan gitu moal bae. Sia mau babari amin amin. Iya wal isma ieu maksiat. Waduh lain lalagaan Gusti Allah nu agung mantak eueuh deui iwalti menta urang ka anu boga kekuatan wilayah polisi ya Polsek Pasar Kemis kan kebeneran atuh ka polsekna kurang menyatu jeung masyarakat beda jeung nu kamari-kamari hese laporanana. Geus bae sakitu tapi alhamdulillah sih penangananna mah geus we penting ditangani bae geus sabaraha persenna mah wallahu a'lam. Hese laporanana teu wau. Wal baghya nah lacut 'alan nas bi ghairil haq, perzoliman perzoliman Masya Allah, penganiayaan politik, penganiayaan ekonomi, penganiayaan budaya, perzoliman perzoliman. Waduh, anu dihadang urusan karir, dihadang urusan usaha, dihadang urusan dan lain-lain sebagainya, berbagai penganiayaan penganiayaan. Ieu tah siga hade nu haram. Hiji perzinahan, dua berbagai permaksiatan, mabok, maling dan lain sebagainya. Itu kene perzoliman, perzoliman, penganiayaan, penganiayaan. Geus puguh penganiayaan diperpolitikan mah geus jelas jasa nyata penganiayaan. Tidak usaha loba penganiayaan dan lain-lain sebagainya ialah bagyu. Kita nu haram mah wa antusyriku billah, jeung haram nyekutukeun aranjeun kabeh ka Allah. Maka pangeran lam yunasil bihi sultana, nu Allah teu nurunkeun hujah punyana disekutu-sekutukeun. Percaya lain ka Allah, nu ngaayakeun Allah, nu ngawujudkeun Allah, anu ngurus Allah, nu maotkeun Allah, tapi iman lain ka Allah, endahan ka patung, musyrik bloon, eta nu haram. Ngawujudkeun Allah, nu ngahirupkeun Allah, anu ngagurak-gerakeun Allah ke isuk pageto, anu ngamaotkeun Allah, ai percaya ka patung, ka batu, ka makhluk. Ieu kan ieu mah pohara jasa ku bloon-bloon, otak di mana? Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin. Mun ditanya siapa pangeran? Allah. Siapa pangeran? Allah. Di mana Allah? Di mana? Ah, di mana Allah? Aing mah mun nyarita di mana, pokoknya teu nyaho ngan pangeran aing mah Allah bae. Di mana tuh? Ulah ngomong jeung aing. Beres kos kitu tah. Berarti beres tah. Aing teh ngajawab pokoknya pangeran aing mah Allah bae geus. Datang ka imah mah nyana ge ngahulang di mana nya? Di mana nya ya ya aing bingung cek dia. Tapi pangeran mah tetep Allah, ngan aing mun ditanya di mana aing ge teu nyaho. Eta nanya ka kolot bahkan sakitu tah. Tapi lamun nanya ka budak mah, ceng. Pangeran di mana? Di duka. Di mana pangeran? Sia. Boga pangeran tante. Boga. Di mana pangeran? Ye, keke keke tungguan lah. Di naon? Tapi ka emak. Tapi jangan lupa. Mak, mak. Emang pangeran leungit. Emang kurang gitu. Itu ditanyakeun pangeran di mana cenah. Tuh kula teh emang leungit teh naon? Sia kumaha si anu nanya lah. Tuh. Tuh, nanya ka budak mapan pajar leungit pangeran. Nanya si salah, di mana sia pangeran? Hayo. Sakumaha nanyakeun mau mobilan di mana? Leungit berarti pangeran. Bebeja ka mana? Emang pangeran leungit. Mana ge nya bingung heuh di mana nu sebenarna. Teu ngararaji bakos kitu pan. Mantap kudu ngaji wujud kidam bako mukhalafatun lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kan ngeunah. Tuh kadituna kabagi aya sifat nafsiyah, aya sifat kitu salabiyah, aya sifat ma'ani, aya sifat manawiyah. Kadenge ke kudu ngaji heuh bener mah nyi salabiyah ge aya di lembur eta. Sia bakos kitu bae bantah. Tuh kan urang nyaho. Sabaraha nu sifat gitu ma'ani, sabaraha manawiyah, sabaraha salabiyah. Ta eta kan urang ngaji tauhid geus ka dituna engke lamun duk diperdalam urang make ngaji makulat. Tuh innal makulati ladaihim tusadu fil asyi wa hiya aradun jauharu. Makulat eta maujudat mumkinat eta teh ngan 10. Nu 10 kebagi dua, hiji johar kadua arod. Ai johar johar teh maqama binafsi, ai arod maqama bighairi. Tuh geus ai arod mah maqama bighairi ngaranna sifat, moal bisa berdiri sendiri, kudu ngancik bae ka nu sejen. Nu sejenna ima johar ngaranna wa ima zat dan lain sebagainya. Ieu lah anu maqama binafsihi. Kajen kukumaha ge moal kaluar tate maujudat mumkinat mah tina 10 tadi. Urang neuleuh kopeah, eta kopeah ngaranna johar, hideungna ngaranna arod. Moal bisa hideung sorangan bae teu nempel di sesuatu zat. Moal bisa budak aing neuleuh hideung di mana? Tuh ngegeluntung sorangan bae hideung, moal bisa. Tetep bae kudu nempel di mana? Di tembok, nempel di mana? Di kopeah, nempel hideung di mana? Tuh aya di mana? Di negro aya. Eta sifat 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 sifat. Nah, diatur ku ilmu makulat, jangan mantepkeun ilmu tauhid mah. Data kabeh ngaranna maujudat mumkinat. Salian ti eta nu maujud, anu wujub, wajibul wujud, ayana Allah di luar maujudat mumkinat. Urang nganyahokeun maujudat mumkinat makulat ngaranna, eta makhluk kabeh KBG dadamelan Gusti Allah. Geus ayana Gusti Allah nu ngadamel maujudat mumkinat. Urang-urang nyaritakeun ku kumaha ka Gusti Allah mah aya. Ayana di mana? Aya dadamelanana. Naon dadamelanana? Hulusia. Tah, aya hulusia, aya pangeran, geus bae masa kitu bae. Pan si maka hulu aing dalil sia jadi dalil. Hebat sia jadi dalil ka hulusia. Beres geus kos kitu ge. Nah, urang lamun diguclak diguclak eta kakarek mimitian. Engke ka ditu mah leuwih mantep, leuwih mantep, leuwih mantep, mantep tauhidna, mantep gerege ka Gusti Allah. Mentek atuh aing ngaji wawayagon mah mingguan doang, ngaji bari ngadaharuduk bae gitu, bari hees atuh manggih Allah. Ketika dia tanya, "Hei pangeran, aya?" "Aya." "Di mana?" "Di mananya?" Aing teu nyaho, leungit beureun cara budak tadi. Pan belaon eta kos itu. Tuh, ulah datang ka cara budak bebeja ka indungna. Mah pangeran leungit emang. Besi kitu doang. Ngaji urang nu bener. Aduh, cenah kiai geus kolot. Beuki kolot beuki mantep. Apa jadi kolot kalapa? Ih, ulah diantep bodoh, bodoh ka pangeran ulah diantep. Kolot bodoh politik ona, bodoh dunia ona. Aya batur engkeut ngan. Nah, ayo saya ngaji politik, ayo teu modal. Ngawur sia ka ditu. Ye, lain kitu Pak Haji. Ieu mah pan demi negara. Tah aya ayo. Henteu ieu mah aya ieu, aya duit. Berapa duit? Aya 5 juta mah dia kan. Ayo gue aja ngadukung mal. Kan kitu amat, duit nama dicotok bae, cokot bae, bikin ka kotok. Kotok mana? Ulah loba omong. Ulah geus geus ka ditu sia, urusan politik, urusan ekonomi los. Kan barudak keneh, kan ngarora aing mah deuk nganyahokeun Allah bae di mana coba ya Allah ieu. Jeung kumaha coba ta eta karak Ki Haji pisorgaeun. Ieu mah Ki Haji masuk kaneh kampanye, heh eh eh tek tabrakan gitu teh Ki Haji. Itu pantes Ki Haji masih hidup-hidupan kene bae. Masya Allah kan itu ya. Nah, ini urusan ketuhanan wa antusyriku billah haram anjing nyekutukeun ngaisrokeun ka Gusti Allah malam yunazil bihi sultan teu teu karuh Allah henteu mere teu nurunkeun teu ngajadikeun hujah tapi anjeun ngamusrikeun ka Gusti Allah. Nah ieu nu haram mah entek kajahokeun geura Gusti Allah teh. Teu urang teh ku ngaji kieu pan ngeunah ngaji kieu nyai-nyayan makin hari makin ngeunaheun, makin hari makin ngeunaheun, makin hari makin ngaji teh teu karasa saminggu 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 saminggu. Cek Imam Ghazali teh mah percis kos nungtun eneng kuru, eneng kuru di sisian sapoe 2 poe teu kanyahoan 2 bulan euy jadi lintuh. Urang geus sarua ngaji saminggu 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 euy orenganan bangsa satahun tukang uduk lintuh. Nyaho urang di hati urang, oh jadi nyaho jadi lintuh pengertian urang. Mantep ibadah ka Gusti Allah tak eta teu karasa dibere taufik ku Gusti Allah ner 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 ka ditu mah kan eta mah Gusti Allah urang mah sakadar hadir nu mere pahamna bahkan Gusti Allah nu mere ngamantepkeun ka Gusti Allah tuh Masya Allah. Wa taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Ejeng nu diharamkeun ku Gusti Allah teh aya lian yakni antakulu maraneh aranjeun kabeh ngomong Allah ka Allah kana hukum-hukum ma la ta'lamun nu teu nyararaho yakni ngaharamkeun perkara nu ku Gusti teh diharamkeun, pakaian nu ku Gusti teh diharamkeun diharam-haram, dahar nu ku Gusti teh diharamkeun diharam-haram. Oh kanyao endahan nyanyahoanan tah ieu nu teu meunang ge nyanyahoanan. Antakulu 'alallahi ma la ta'lamun, ngomong ka Gusti Allah kana omongan nu manehna teu nyaho, puguh teu haram diharamkeun, puguh meunang diteu meunangkeun, ieu nu bahaya ge eta nu haram. Ulah sok sambarangan. Ya, tunggu instruksi ti Gusti Allah mana nasna, tunggu coba ti Kangjeng Nabi mana nasa hadisna. Tah urang mah teu bisa tunggu ijma ulama, coba keputusan ulama kumaha. Secara ijma jeung kias coba kumaha, tinggal nunggu kos kitu bae keputusan hukum teh, ulah sok nyanyahoanan. Ieu lamun nyanyahoanan haram hukumna, kos musyrikin musyrikin. Nyanyahoanan mah tuh cilaka. Kos aya jelema kawin, barang kawin mintohana ngaranna Bapak Amin. Ngaranna ge minantu anyar, sieun kami toha piluh ku adab. Besi salah ke diusir deui, ngaranna ge minantu anyar. Ai prak manehanana magrib diajak berjamaah ku mitohana, "Ceng, urang berjamaah yuk." Nu jadi imam Pak Amin. Biasa bae nya tegap Allahu Akbar makmuman biasa. Balebah waladhdallin nyana mikir. Aing lamun nyebut amin pan ieu teu adab ka mitoha, kumaha mun aing diusir? Bahaya ieu cak nyana. Wala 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 wala, timbullah nyanyahoanan lantaran beusi teu adab. Pas Pak Amin ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kumaha cak minantu? Bapa mitoha. Eta ngaranna nyanyahoanan goblok. Aduh, cek mitohana rokaat kedua kita moal ya budak. Karena rokaat awal ya nyana ge geus bingung ieu. Wah, ieu minantu jadi kos kieu cek kene. Aduh aduh aduh, tapi diteruskeun bae. Coba rokaat kedua kumaha ieu? Bener ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bapa mitoha kieu deui bae. Beres ieu minantu. Geus beres dari aja di imah teh. Cek kade cek. Tadi salat bang salat dolin teh lain amin kan besi teh adab ka bapak. Pan abdi lamun ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin isina sana nyebut amin ka bapak. Geus abdi mah bapak mitoha bae. Cek mitohana pinter sih ya ieu. Sarwana beraje teh mah. Mitoha jeung minantu goblok kabeh. Aing geus diadaban ku sia bagus atuh cek eta. Nuhun minantu. Tolol mitohana goblok deui dasar teu garaji da ieu. Ya Allah ya Rabbi. Aduh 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 horenganan antaqulu alallahi ma la ta'lamun atuh teu meunang diganti ku bapa mitoha amin amin bae eta mah. Ampun tante minantu tolol. Nah ieu antaqulu alallahi ma la ta'lamu. Ngomong ka Allah karena omongan nu nyana teu jaho, ngaharamkeun perkara nu teu haram, ngahalalkeun perkara nu teu halal, teu urang samarangan, tunggu keputusan Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu nu haram mah Muhammad bejakeun hiji zina, nomor kedua berbagai permaksiatan, ya mabok, ya maling dan lain sebagainya. Tilu haram mah penganiayaan, penganiayaan bighairi hak moal aya penganiayaan make hak pasti bighairi hak. Opat wa antusyriku billah, ngamusikeun ka Gusti Allah. Nomor kalima antaqulu alallahi ma la ta'lamun, ngomong hukum sadaek-daek jana tanpa menang keputusan ti Gusti Allah. Awas Muhammad bejakeun lamun eta kos kitu bae. Walikulli ummatin ajal, tetap ka tiap-tiap umat aya masana. Baheula urang di masa nenek moyang urang teh diserang ku Belanda, dijajah ku Belanda. Di dinya loba kesulitan-kesulitan di zaman Belanda teh. Urang anu tani hasil diraup dibawa ke Belanda, anak urang anu kurang diurus Belanda dibawa kunyana ke Belanda. Geus teu daya teu upaya. Kitulah zaman penjajahan, sabaraha ribu manusia anu dibunuh di zaman Belanda teh. Kaeta teh hese jang menyak hukum teh di dinya teh, hukum Islam teh hanya aya teh ustad jeung kiai bae susulundupan ngamalkeun Al-Qur'anul Karim teh, tapi ku piluh ku keyakinan. Delekeun diharep Walikulli ummatin ajal, umat ngabogaan masa-masana. Belanda sira digiring kunaon dia ku bambu runcing, nyana boga bom, nyana boga mortil, nyana boga berbagai peralatan mutakhir saat eta. Cukup urang make pedang, make peso, make golok tarang hau doang, make bambu runcing, cet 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 cet, eleh Belanda. Walikulli ummatin ajal, Allah endek ngaberesan ka umat aya ajal, aya masana. Selesai Belanda, jo Jepang arigato, naon arigato, sakedeung Jepang, Cina, oh gedoran Cina, mentek baralik Cina, surat tanahna dibawa ka Taipei, kunyana ka ditu, dibawa ke Hong Kong. Setelah orang merdeka, dipimpinlah ku Bung Karno, dilanjutkan ku Pak Harto, jadilah ku hari negara urang teh demokrasi, timbul aya reformasi, loba keleluasaan. Anu tadina dilarang jadi henteu, tadina diperkuat jadi henteu, timbullah surat-surat tanah di Cina. Nyana ngebongkar pertanahan tuh dulu di Gembor, datang ke Pasar Kemis, ini adalah milik bapak moyang saya. Oh, lihat di sini nih, di Ketaus, di sana sampai ke sana, ini adalah milik bapak moyang saya. Di ditu pangodokan ka ditu ikan nu Cina kabeh. Nah, minimalnya nah hayang bagi dua, lurahna didatangan ku manehanan, padahal makan geus aya aturan negara. Nah, kebenaran kuari Cina-Cina ieu keur di atas angin. Kemenangan Jokowi, kemenangan Cina, kemenangan Jokowi, kemenangan Amerika, kemenangan Jokowi, kemenangan Ahok, kemenangan Ahok, kemenangan si Cenglu, kemenangan Cenglu, kemenangan si Liang-Liang Malingseng. Ha, iyalah. Tetapi kan eta mah slogan-slogan, tetap kurang diatur, sebab politik teh kapan aya insinyurna, politik teh kapan aya sutradarana. Di balik kepresidenan Jokowi aya sutradara, urang teu nyaho aya sutradara politik. Emang kumaha gitu? Oh, film bae make sutradara tuh komo politik. Wehey, kiai ge aya sutradarana kuari mah, kiai kiai Golkar mah atuh komo ieu politik. Kiai nyaho teh sutradara? Nyaho saha moal bejakeun sutradara politik nu mantak. Lamun euweuh sutradara na cilaka Indonesia. Ngan untung aya sutradara nu mantak. Wow, neuk nyieun menteri ge teu sambarangan sebab aya sutradara. Henteu begitu nyana gek, walaupun nyana jadi patung tapi tetep bae aya sutradara. Sebab lawan jangan terlalu campur tangan Amerika. Wow, mantak rada aya angin deui tah urang aya kos kitu mah tah. Ngan ulah kasogok bae sutradarana deui. Di Indonesia mah karari itu bae puguh. Nyieun pansus, pansus disogok. Nyieun 88, heuh pansus teh eta teh ngaranna. Sogok ge bae, KPK kesogok keneh bae. Mana atuh ieu jang berlindung hese jasa. Gitu di Indonesia tuh geus karari itu bae, ngan jelas mah seperti eta lah. Nah, ieu likulli ummatin ajal, Al-Qur'an ieu jelas geus sabaraha kali ganti di urang teh ti zaman baheula. Indonesia mah panderi lantaran urang mah kapan tadina ge euweuh, tenggelam, muncul jadilah sebuah negara Atlantik. Nah, tidinyalah timbullah kerajaan, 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 kerajaan. Wow, dasar kerajaan atau macem-macem di urang mah, segala empos indok dan lain sebagainya. Turun gitu Raden Patah, Sunan Rahmat dibombardir, jayalah Islam. Likulli ummatin ajal, masa nu itu selesai, gantilah ku masa kejayaan Islam dipimpin ku Raden Patah, Wali Sanga bergerak. Likulli ummatin ajal, selesai masa eta, ganti ku ke Belanda wali. Oh, Belanda 300 tahun di urang teh. Belanda selesai, likulli ummatin ajal, ganti masa kejayaan Indonesia dipimpin ku Bung Karno, lanjutkan ku Bung Harto, lanjutkan deui ku Bung Gus Dur, lanjutkan ku Bung Mega. Mbah tuh Mega mah. Lanjutkan sakedeung ku BJ Habibie. Wey, Indonesia hampir sirna. Berangkat jada ke Jerban deui. Tidak layak saya jadi presiden, cak B.J. Habibie. Kenapa? Terlalu besar kursi dibandingkan dengan badan saya. Akhirnya balik jadi itu. Dilanjutkan terus ka dia ku SBY, dilanjutkan deui kuari ku Jokowi. Aya masa-masana, likulli ummatin ajal. Dia tuh emang urang mah masana kos kieu, wallahu alam matas Jokowi kumaha. Walikulli ummatin ajal. Baheula memeh Kangjeng Nabi masana masa jahiliyah, jol Kangjeng Nabi dibombardir ku Kangjeng Nabi, dunia geger kabeh. Likulli ummatin ajal, selesai masa jahiliyah diganti ku masa Kangjeng Nabi. Masa Kangjeng Nabi teh khairul qurun khairul qurun qurni, yalihi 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 sahabat, tabiin, atba tabiin. Tidinyalah rapuh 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 rapuh, mulai timbul deui Yahudi, likulli ummatin ajal. Tidinya Islam bangkit kembali, likulli ummatin ajal. Dunia eta teh kuari Kristen terus jeung Yahudi, likulli ummatin ajal. Wallahu a'lam, nu mantak ajal-ajal eta teh orang-orang tertentu geus dibere nyaho ku Gusti Allah, ku Gusti Allah, seperti Kangjeng Rasul, sayati, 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 bakal datang, bakal datang, bakal datang. Urang mun nyaritakeun hadis Kangjeng Nabi anu mugoyabat, anu sayati zamanun, sayati zamanun, sayati zamanun, tinggal macaan bae, bakal terjadi anu, bakal terjadi anu, bakal terjadi anu. Begitu dibaca boro-boro naon ISIS bae geus aya, sayati zamanun, sayati zamanun. Bakal aya tujuh bendera la ilaha illallah, bendera lah hideung sarua kabeh tapi jahat, nu genep nu hiji nu bener. Bakal diceritakan ku Kangjeng Nabi, nu hiji nu bakal mawa kekhalifahan, anu bakal dijunjung menunggu kedatangan Mahdi. Ngameme eta bakal aya bendera-bendera anu sarupa anu jahat, siapapun bakal dibunuh. Henteu nyaho eta Yahudi, teu nyaho eta Kristen, teu nyaho eta Islam, bunuh bae. Hampir mirip ISIS. Ya Allah ya Rabbi, tuh kan ISIS teh naon tuh? Naon eta ISIS? ISIS teh istri santri. Mal dibejakeun geus ka ditu kan. Nah, likulli ummatin ajal. Kuari urang truk datang ke ajal kuari, wallahu a'lam sabada urang. Nu dijelaskeun di dieu maksudna naon? Sing hade Muhammad, nu ku aing diharamkeun perzinahan ma zahara minha wa ma batan, nu ku aing diharamkeun berbagai permaksiatan, nu ku aing diharamkeun berbagai kezaliman-kezaliman, nu ku aing diharamkeun kamusikan-kamusikan, nu ku aing diharamkeun yeun hukum semena-mena. Lamun eta dilaksanakan, tunggu tanggal maena, awas, likulli ummatin ajal. Aya masana, masa hancur, hancur satungtung eueuh nu bangkit di umat maneh, sauntungtung eueuh anu bergerak di umat, cilaka umat bakal nyampe ke ajal-ajal masa-masa anu cilaka. Urang kuari masa demokrasi, masa nu teu jelas kuari, masa nu hese jang berlindung deka mana urang berlindung, berlindung urang ka kepolisian geus gideg ti heula, berlindung urang ka ABRI geus gideg ti heula, berlindung urang ka DPR geus nyaho kos kararitu watek-watek DPR teh. Berlindung teh ka mana ya, sulit perlindungan. Ajal masa na kos kieu, wallahu alam bakal sabaraha tahun. Ti masa Bung Karno bae ge peralihan masa Bung Karno ka Pak Harto geus lain deui. Masa nu baheula mah asa ku damai lantaran dipimpin ku Bung Karno, gubernur na kiai, bupati na kiai, RT RT jeung lurah-lurah teh dikumpulkan ku bupati teh di pendopo supaya ngararaji. Di samping di pendopo, kunjungan bupati ka unggal-unggal desa ngaji di zaman Bung Karno. Sakedeung cuman 5 tahun ganti ke belah dieuna. Bahan zaman Pak Harto nyieunlah Repelita 25 tahun. Tidinya lah Indonesia berkembang, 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 sugan buahan. Ternyata murah kembang kebuahan-buahan, aset-aset Indonesia teh nu dianggap jang masyarakat buahna ternyata dibawaan ke negeri batur. Ajal ita kos kitu di masa urang. Ndek kumaha ge menang Gusti Allah, hakikat nama ngan nu jadi sabab nama urang. Berbicara kudrat ti Gusti Allah, berbicara hikmah urang sebab berarti kuari urang tah masa urang kuari. Silahkan dek bergerak apa henteu, Maksudna untuk memperbaiki bangsa, bidang agama, bidang politik, bidang ekonomi, silakan. Kumaha urang aya ajal-ajal na, likulli ummatin ajal. Lamun maneh terus-terusan ngalaksanakeun nu tadi, perzinahan dilaksanakeun, permaksiatan dilaksanakeun, nu diharamkeun teh dilaksanakeun, ajal maneh cilaka, ujian siksa ku aing. Mangkaning lamun geus datang ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di mana datang ajal umat, baik berjamaah sekaligus ajalna ajal siksa, mual maju mual mundur sama sekali. Di mana-mana datang ajal masa kejayaan, mual maju mual mundur sama sekali. Di mana datang ajal, yakni eureunnan hirup, baik secara musyawarah, baik secara berjamaah maupun perorangan. Di mana datang ajal, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ajal kajen kukumaha ge geus aya kudrat di ditu pi Presiden Jokowi. Geus memang likulli umatin ajal, urang aya di masa kepresidenan manehanana. Di embung-embung ge boga gubernur kafir di Jakarta teh, lantaran Jakarta teh orang Betawi mayoritas Islam. Nu daratang ka Jakarta mah eta mah ti Jawa Tengah, Jawa Timur, ti seberang, eta mah nyana mangembara aslina Betawi mah jajak Jakarta mah eta mah Islam. Embungeun dipimpin ku Ahok sebagai kafir. Oh, turun FPI teh terus-terusan demo tiap Jumat, tiap Jumat, tiap Jumat, tiap Jumat, hayang ulah dilantik Jokowi teh. Wallahu alam, likulli umatin ajal. Lamun memang ajal eta masa Ahok, kajen teh ku kumaha ge Ahok bae. Lamun memang masa eta teh kudu moal dilantik, ajalna kudu pindah. Berarti urang teu nyaho urusan gaib. Likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Andai kata kudu ulah dilantik, moal mundur moal maju, teu kudu dilantik. Andai kata dilantik, dilantik bae. Urusan kos kitu urusan kudrat Gusti Allah. Urang mah kuari membenahi diri sing hade nu tadi diharamkeun ulah dilaksanakeun. Mulai urang kuari secara pribadi, nu geus pernah zina tinggal tobat ka Gusti Allah, taubatan nasuha encan perkuat. Itu keneh nukung si mabok ieu, tobatan ka Gusti Allah, taubatan nasuha encan perkuat, ulah, naudzubillah min dzalik. Kitu keneh nu pernah ngalakukeun berbagai kezoliman, kejahatan, baik di politik, ekonomi jeung budaya, tobat ka Gusti Allah, moal kebel deui ajal maneh datang. Di mana geus datang ajal, la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Cabut roh, pisah di awak urang, dicencerikan kabeh ku dedeh ku nyaah, dibawa jasad urang ka leuweung, dikubur, dihijikeun jeung nu sejen, roh urang menghadap ka Gusti Allah. Iya iya, nu kudu dipikir teh ku urang, kamari ieu teh pernah zina kade, kamari ieu pernah mabok kade, kamari ieu pernah maling, pernah ngazolim, pernah berbagai kejahatan-kejahatan. Iya, awak urang nama di ditu di kuburan, iya roh urang anu bakal menghadap ke Maha Khalik. Daek teu daek menghadap bae, sadar teu sadar menghadap bae. Nu mantak maningan disadarkeun kuari urang dibanding engke geus paeh kaduhung. Maning kuari komo nu geus kolot mah ieu moal ka mana deui. Teu pernah teu neuleukeun Gusti Allah, selalu neuleukeun. Aya teu neuleukeun teu pernah. Teu pernah teu nyahoeun Gusti Allah, aya teu nyahoeunana teu pernah. Teu pernah teu nyahoeun Gusti Allah. Teu pernah teu ngadengekeun, selalu ngadengekeun. Aya teu ngadengekeun teu pernah, selalu dideleukeun, dikanyahokeun jeung didengekeun. Mantak lamun urang mer kadinya isin amat ka Gusti Allah. Tinggal ditapakuran ku urang. Pohara amat kemaha segala-gaan Gusti Allah teh. Gusti, isin amat abdi teh ka kaler ka kidul teh horeng dideleukeun ku Gusti, kawetan ka kulon ka mamana ge horeng dikajahokeun ku Gusti. Abdi ucapan boronung boronu diomongkeun horenganan, ieu kulit, ieu daging, ieu segala rupa ge horeng kadenge ku Gusti. Isin amat. Mulai urang isin, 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 timbul tidak isin memperbaiki diri. Hampura Gusti. Gusti geus maha uninga. Urang isin ka Gusti, Gusti geus nyahoeun. Urang rempan ka Gusti, Gusti geus nyahoeun. Mulai memperbaiki, geus nyahoeun. Langkah-langkah urang teh Gusti geus nyahoeun. Nah, nu mantak lamun urang terus nafakuran soal eta, beuki ngerenyet, beuki ngerenyet, beuki ngerenyet, beuki ngerenyet tuh mulai bari diuk kieu, bari hitung-hitung umur teh geus 60 leuwih, babaturan mah geus dikalalubur, tinggal aing berarti. Untung keneh aing mah, maksudna untung hirup masih keneh bisa nyebut Pangeran Allah Allah, masih keneh bisa salat, keuntungan aing eta bae, masih keneh bisa marhaba sholawat ngaji. Babaturan aing mah, dulur aing jeung tetangga aing geus dikalalubur, geus teu bisa zikir, teu bisa maca Quran, maca sholawat. Aing masih keneh dibere ku Gusti Allah, alhamdulillah. Dek digunakeun ku aing sakedeung deui meureun aing hirup aing jabuktina babaturan aing geus arareuweuh. Ah, aing dek difokuskeun ka Gusti Allah. Lolobana umur tengan saukur 63, 64, 65. Galib umat Kangjeng Nabi sakumaha umur Kangjeng Nabi, leuwih tidinya eta mangan sakadar tambahan wungkul bonus. Tapi kan sagedengin aing geus bararaeh, moal ka mana deui aing ge, pasti paeh bae lah. Aing geus kajian ku kumaha ge nek dijaga mata ku aing, dek ditobatan. Gusti, hampura mata puluhan tahun ku abdi dipake dedelean teu bersyukur ka Gusti. Ceuli hampura Gusti, puluhan tahun dipake dedengean ku Gusti, dibere dedengean teu dipake ngadengekeun nu bagus-bagus. Gusti, hampura Gusti, irung aambean sabara puluh tahun abdi ngambe jeung menghirup udara oksigen jadi kehirupan abdi, tapi abdi teh poho bahwa ieu irung teh neng nu Gusti, tapi ku abdi digunakeun sangeunah-ngeunah we. Hampura Gusti, kitu keneh sungut leungeun kabeh hampura Gusti. Urang hahampuran gitu, makin hari makin bagus, makin hari makin bagus, makin hari makin bagus. Ke ka ditu nama engke urang ti magrib ka isya geus teu balik. Pamajikanana nanyakeun, "Ai bapak sia euweuh balik?" "Euweuh ja, deui bajeule di ditu tuh di masjid aya euweuh." Dideuleu ku anakna, "Ayah mah keur naon, maca Quran ta zikir?" "Jangan ringkuk mah." Tuh abah sia mah kitu bae, Pak. Tuh kan, tapi deres kan ngaringkukna di masjid sebab naon, nungguan isya pan. Dur isya hudang pan bagus. Keletrek balik ke jam 9 kayak mah. Waalaikum. Waalaikum. Cek nini nje kakara kuari bae sabalikum. Biasa aja tilok ya kira teh. Aing dek bener Gusti di kitu-kitu. Aing pan ngaji ya yang bener ya. Atuh lain tikur ngora aja tok assalamualaikum. Gegedor gegedor we atuh eta geus geus imah bae aing mah lain deui. Ya bener gaji. Atuh assalamualaikum atuh waalaikumsalam atuh. Aja ngangsongkeun leungeun. Enggak. Asa di istana aja kira ya. Cium tangan segala rupa. Aduh, urang munting ngongora mah kieu indah jasanya hirup. Kakara kuari we urang mana remote. Aduh, kakara gedeg bener tanyakeun remote terus beres jasa. Mulai itu di bagusan-bagusan terus di subuh terbalik lah, jatani henteu, ngawarung henteu, ja ayeuna mah ala kadar duit jang dahar dijamin ku anak, diajak anak ge geus abah mah geus teu kudu usaha, sakadar dahar jeung pake mah ku abdi geus dijamin lah, aing geus percaya ka Allah, boga anak geus alhamdulillah. Ti subuh geus teu balik balik-balik mah teu salat duha. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah, incuna ge isineun ku ari. Abah kolot di mana, abah kolot? Di masjid jan nama. Oh, Masya Allah, cak incuna pohara amat ieu jadi kiai kakolotnakeun nya bapak kolot. Siap lain deui geus tuh ti magrib ka isya, tas isya karak balik, ti subuh ka duha karak balik. Eta kolot nu kos kitu geus lain lalagaan, geus tah mah paeh molongpong pintu sorga. Molongpong geus teu kahalangan ku nanaon. Masya Allah, kari lempang ge cepet plak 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 plak. Woi, ka mana bakolot? Sorga dadah. Coba nu kabet ka dieu, kabet ka ditu, kabet beuh hararese eta nu mentak ge makin hari makin membaik, makin membaik, makin membaik. Nah ieu likulli ummatin wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Moal maju, moal maju sajengkal, moal mundur sasikut, pas Sadetik ge moal. Pertama soal ajal-ajal setiap umat, kedua ajal-ajal tentang kematian urang. Geus kuari masa urang kuari di masa kos kieu, wallahu alam tahun hareup, wallahu alam 5 tahun ka hareup. Urang lamun neuleuh ka tukang potret ka tukang ti zaman mimiti Belanda, urang mah nyahona teh dongeng Belanda, meme Belanda mah ditupan masa-masa kerajaan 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 lain lalagaan. Pan ieu teh geus sabaraha ribu tahun negara Indonesia teh. Urang mun neuleuh potret ka tukang urang, wallahu alam kumaha baheula. Urang mah dongeng teh tindak zaman Belanda bae ka belah dieu, ti Belanda 303 abad, 350 tahun, terus ke masa Jepang, terus masa Cina, terus ke masa kemerdekaan. Di masa kemerdekaan ka dieu tek kagambar potret nu ka hareup mah wallahu alam. Nah, iyalah, walikulli ummatin ajal. Sing hade lantaran Allah ngancam ieu nu haram mah maneh ngalaksanakeun nu ku aing diharamkeun, awas masa siksa nu ku aing bakal didatangkeun. Sing hade cek Gusti Allah. Disampaikan unggal pengajian, kiai nyampaikan, bahkan depak-depak ge mui ge nyampaikan. Sakumaha tadi be khutbah innallaha ya'muru bil adli teh, terus be nya bil adli bil adli, puguh nya ge teu adil. Nah, iya kuari di Indonesia ieu kos kieu ieu kuari terus disampaikan, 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 tetapi terus bae makin merajalela permaksiatan permaksiatan, perzoliman perzoliman. Kajeun geus kumaha ge eta mah hakikat mah gerak Allah. Nu penting urang bae perbaiki diri urang, rapihan diri urang, sebab engke anu ka kuburan nu milu amal urang, lain amal batur. Geus urang ku bisa ngaji, kemudian bisa tafakur, bisa memperbaiki diri jang diri urang ge geus alhamdulillahirabbil alamin. Ya bani adam, wallahu a'lam.